Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doa. Haturan Pak Oto Iskandar Dinata. Karya Apip Mustopa. Jungjunan pangnangkeukeun eta nyawa. Nu indit taya nu nanya. Taya tapakna di dunia. Angin pangusikeun sakabebuana. Yen aya sinetria anu perlaya. Di wewengkon langit Sunda. Bulan baturan eta nyawa nu ditundung. Di tempat baktina taya nu daek ngajungjung. Poe geura aweurkeun panas nu ngaduruk sagala sangkan ieu dada. Sakumna nyawa Sunda nyaho boga pahlawan Digjaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.